Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah, amma ba'd. فقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال حبيبنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم العلماء سراج الدنيا الحديث. Al-mukarramun, para kiai anu kusim kuring dimulyakeun pisan. Sakumaha informasi anu katarima ku keluarga besar Al-Istiqlaliyah. Alhamdulillah, berbagai rombongan di pesantren-pesantren, kiai-kiai baik sekitar Kabupaten Tangerang, Serang, Pandeglang, Rangkas, Bogor, Karawang, Sukabumi, termasuk Subang, Cianjur, alhamdulillah, Tasikmalaya, Garut, jeung nu sanes-sanesna. Kami sebagai keluarga besar Al-Istiqlaliyah hanya pertama ngucapkeun marhaban ahlan wa sahlan, selamat datang di bumi Cilongok. BHS aya keneh nu mentah BHS. Wabil khusus pisan kan dulur-dulur sim kuring di dieu, urang doakeun heula mugi-mugi para kiai sing dipasihan kasehatan, dipasihan kajembaran, dipasihan keteguhan dina ngajalankeun istiqomahna. Aparat pamarentah nu kusim kuring dipika hormat, dimulai Presiden Republik Indonesia beserta wakil dan seluruh jajarannya, wabil khusus ke Bapak Bupati Bapak Maisal Rosid. Selamat malam Pak Bupati. Cak abahan toh teh mah aya meureun. Pak Kapolres, ya selamat malam Pak Kapolres. Bil khusus Bapak Camat Kecamatan Pasar Kemis, Bapak Lurah Desa Sukamantri beserta Jaro RT na anu alhamdulillah beberapa hari beliau sibuk
untuk acara Haul Akbar Al-Istiqlaliyah. Kami saakadar bisa ngucapkeun hatur nuhun pisan. Tekakantun hadirin jamaah rahimakumullah anu alhamdulillah tos ngiring ngabantos doa pikeun keluarga besar Al-Istiqlaliyah dina Haul Akbar ieu sakumna pikeun para ulama sabanten sa Jawa Barat sa Indonesia, baik jamaah anu diundang secara resmi atau jamaah-jamaah anu datang ka dieu tanpa menggunakan visa. Kami keluarga Cilongok tidak menganggap jamaah ilegal. Sama ngahiji di dia. Nu pertama rek disampaikan ku sim kuring atas nama keluarga besar Al-Istiqlaliyah mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Urang silih hampurakeun diuk ngahiji di dieu baik anu rombongan Jum'ah atau anu rombongan Sabtu, sama-sama urang boga rombongan. Mudah-mudahan ihtilaf ieu jadi rahmat bikin urang sadayana. Tujuanna hiji nyaeta hayang menang ridho ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuman aya pertanyaan kasim kuring, nu bener nu salat id poe Jum'ah atawa anu salat id poe Sabtu? Kasim kuring diteliti, ternyata nu salat id poe Jum'ah tetap 2 rakaat memakai takbir 7 dan 5, nu Sabtu oge 2 rakaat memakai takbir 7 dan 5, dianggap draw. Alhamdulillahirabbil alamin. Kulat nu anu lebaran Jumat menang tahir Sabtu. Oh, salat Sabtu. Nu lebaran Jumat, salat Idna Sabtu. Oh, ieu mah ke abantoh tah. Abantoh. Abantoh. Oke. Urusanna kula ke diomongan di jero baya tah. Sia salah lain kitu. Ya Allah, Rabbi. Tekakantun para kesepuhan, teman-teman dekat rewang-rewang Al-Maghfurlah, aya Abah Haji Agus Salim, Abah Haji Nana, Abah Haji Muji, harus cuma segitu doang. Haji Supendi jelas orang doakan para tokoh orang sepuh orang mudah-mudahan disehatkan. Hadirin jamaah rahimakumullah, di masa-masa anu kuari serba rariweuh cek nu dararagang nu usaha ayeuna keur masa-masa rariweuh, urang pasrahkeun sagala-galana syariatna ka pemerintah urang sadayana. Urang percayakeun ka pemerintah urang sadayana pikeun pengaturan negara dan yang lain-lainnya nu jelas mudah-mudahan
mudah-mudahan hiji bensin teu naik, beas teu naik, gaji naik. Amin ya rabbal alamin. Urang doakeun mudah-mudahan tentara-tentara Islam nu di mana bae nu berjuang dimenangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Cuman anu terpenting setelah lewat Ramadan sebagai kami kewajiban ngelingan mesin kamari salila bulan puasa aya nu muriang ku ari geus cager di kodo nu kamari awewe haid ayeuna geus suci di kodo, atawa nu kamari bulan puasa kabeneran boga pekerjaan berat teu bisa puasa ayeuna santai wayahna buru-buru di kodo. Karena memang untuk pekerja-pekerja berat saya juga tidak maidokeun. Saya juga itu mentok ke bahasa Indonesia tah tidak maidokeun. Maido bahasa Indonesia nah. Maido ya enggak maido, saya enggak maido. Tukang jalan, tukang gali, tukang masang kabel dan sebangsangna. Tapi di saat santai selesai daya pagawian wayahna di kodo puasana. Ngan ukur sakitu nu dicaritakeun dipikih teu bisa puasa kodo bulan Sawalna, teu bisa puasa kodo bulan Sawalna. Hanya sakitu. Teu pernah kula manggihan bulan puasa teu menang THR kodo bulan Sawalna. Nggak ada, lewat nunggus mangges bae pabutuh ya. Hadirin jamaah rahimakumullah, urang kuari ngadengi berbagai macam informasi, baik informasi lokal atau informasi internasional. Ya Allah, luar biasa. Urang bisa ningali melalui alat telekomunikasi, televisi, HP dan yang lain-lainnya. Rudah lain lalagan kiato lain lalagan cus Allahu Akbar. Ya itulah informasi, bisa bener bisa ente. Karena di dalam ajaran tasawuf pikeun meyakinkeun pikeun nyahokeun hal yakin aya tilu tahap dari seorang pertanyaan seorang murid ke Imam Suhrawardi. Cak Imam Suhrawardi cak muridna, naon sih anu pang indahna jeung anu pang nikmatna ciptaan Allah. Nupang nikmatna jeung nupang indahna ciptaan Allah teh naon? Nu nikmat teh apakah umat kadaharan, daging, rendang, bakakak, semur? Insyaallah kedeung aya. Semur aya insyaallah. Mun kabagian. Atawa buah-buahan, apel, lengkeng, jeruk, cecendet, darwak, bos moal nyaho budak wari Pak Bupati, darwak moal nyaho atawa masrubat, minuman-minuman. Ieu naon anu nikmat teh jeung naon anu indah teh? Apakah gunung atawa laut
atawa birit. Imam Sahrawardi senyum bari tunggul cek manehna pikeun jelema mukmin anu indah mah hanya hiji, takdir ti Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah nupang indah-indahna. Deui nu leuwih indah tina takdir, laut indah, pantai indah, leuwih indah keneh takdir. Sok indahna pantai teh lebah mana? Indahna pantai lebah mana? Ayeuna misalkeun ku Pak Bupati dilarang perempuan ke pantai, dilarang awewe ke pantai, kira-kira lalaki aya nu ka pantai moal? Aya nu ka pantai moal? Berarti nu indahna lain pantaina. Betul? Ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah. Nu indah mah cak Imam Sahrawardi takdir. Ih, dina takdir teh ya indah lain lalagaan. Sebab di jero takdir nu mantak indah berarti aya perhatian Allah subhanahu wa ta'ala. Sedengkeun nupang indah-indah nama adalah diperhatikan. Ya Allah ya Rabbi panjang mah. Ieu mah ye ngan urang hayang nyaho indahna takdir melalui 3 tahap. Hiji ru'yah, ningali. Aye ningali teh ya bener jeung henteuna masih 50-50, 50% 50%, bisa bener bisa henteu. Itulah ru'yah, ningali. Para hadirin di dieu lamun sekedar ningali Pak Haji Nana kejeung Haji Pendi ningali, kira-kira tampangna lobaan mana duitna? Haji Pendi ya? Haji Pendi nah, itu kan ningali, itu ningali jasna oke, dagangan kacamata oke, samping oke. Lamun nu teu nyaho ru'yah doang ningali pasti bakal nempelna ke Haji Pendi. Insya Allah sabulan hutang bakal nambahan. Baiklah. Sebab naon lamun saala kadar ningali doang, saala kadar ningali bener jeung henteuna 50%. Bisa 50% bener, 50% salah. Nipu. Ningali. Sok urang ayeuna keur diuk atau keur nongkrong di mall. Rek belanja lebaran di mall. Henteu asup-asup. Di luar be. Ningali suami istri naik mobil mewah. Bayangan orang ningali, Masya Allah, indah amatnya. Naik mobil mewah, jeung pamajikan balanja ka mall. Itu pandangan orang. Tapi kan jero-jerona orang teu nyaho. Buat teuing mah buat teuing dah nu di jero mobil mewah ngomong bae salakina ka pamajikanna. Awas ya beda. Ulah nyokot nu mahal-mahal. Betul? Betul? Ulah nyokot nu mahal-mahal. Teu nyaho urang teh. Atau mungkin bae pamajikanna ngomongan salakina. Masya Allah kak, Masya Allah kak, mobil bae bagus. Beli baju bae WC jasa. Tak iyalah ruqyah ningali. Atau orang ningali bos Pak Haji Agus. Bos,
Lamun orang sakadar ningali bos, wih bos luar biasa, itu ru'yah. Tapi lamun bisa bener bisa ente, kadang-kadang bos hutangna leuwih gede dibanding urang. Betul? Betul? Iyalah ru'yah. Nah, kumaha tuh orang lamun hayang bisa lebih luhur dari nazroh. Nazroh tina ru'yah taikeun ku urang kana nazroh. Naon ieu nazroh teh? Mengamati. Mengamati ieu teh bener tante. Dan lamun urang geus bisa nazroh, kemungkinan benerna 75%. Bila mana orang guys jadi pengamat, kemungkinan 75% kemungkinan bener. Mantakan ayeuna kejadian perang Iran, rubalah pengamat iya tergantung pengamatna. Lamun ngamatna memang ahli perang, jenderal atau polisi, mungkin 75% bener. Tapi lamun nu pengamat Haji Pendi kacau, 75%. Mantakan deketan ku orang setelah ru'yah, setelah ningali amati. Wauh kejeng Pak Haji Nana, wauh kejeng Haji Pendi geus ru'yah nazrohkeun amati. Oh, Haji Pendi mah usahana bangkrut. Emang bangkrut Haji Usti? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh jeda istirahat. Ya Allah Rabbi singkat baik. Sanggeus di najroh kok karek 75% ke kurang supaya yakin kumaha musahadahkeun jadi 100%. Apa itu musahadah? Jadi pelakonnya. Mantakan hadirin jamaah rahimakumullah, pikeun ahli-ahli musyahadah jelema nu geus datang ka maqam suhud, wajar manehna kadang-kadang ngomong keras, kadang-kadang manehna ngomong kenceng, kadang-kadang nyeri kanan tepugu, kiai beleueun, ustad beleueun, pejabat tolong, bupati ente betul orang geus damai jironya. Karena namanya geus aya dina musyahadah bisa ningali langsung jelema sorban ku sorbanna, jubah ku jubahna, karena mainna geus jadi pelakon, geus lewat tina ru'yah, geus kalewati maqam najroh, geus datang kana musyahadah, geus teu bisa kabohongan, geus teu bisa dibohongan mana ya nu kos kieu mah. Iya, nu aya di dia ku ahli musyahadah geus kajeuleuh, ku kula geus kajeuleuh dia di meuli pojok ieu pojok itu karasa hati kula lagi karasa ulah kebel-kebelah lapar ya. Ya Allah ya Rabbi. Nah cuman dari ru'yah musanazroh kamu sahadah perlu perhitungan, itulah hisab. Mampukah orang ke makom ru'yah, mampukah orang ke makom nazroh, mampukah ke makom musahadah, dihisab heula, perhitungkeun heula awak urang. Dek naik kana makom ru'yah tapi beteungna unggal isuk lapar bae, maningan ngauduk. Masya Allah, hadirin jamaah rahimakumullah, tak iya orang kuari hese kula ngomongkeun anak orang ngahaulan keluarga besar Al Istiqlaliyah hiji Abah Dimyati Abah kula mun deuk ngalem kula kamehna berarti ngalem ka kolot sorangan. Laju deuk ngomongkeun Abah Uci kakak kula, kakana bajina di alam-alam. Tapi kenyataan orang hese
nujarah tumpah-tumpah ribuan sehingga kula baik kula ieu datang ka kuar can jarah Pak Bupati, can jarah ka kolot kula. Begitu kula kadinya ke makam ngajak kula henteu ngahubungi pathus atau bos sahabah kadinya. Pas ngendet naik ku jamaah kayak saya duluan, kula digeserkeun, cek kula di hati di abah-abah aing kula degan digeserkeun lantakan pamajikan kula urang jarih yuk engke bae lah tas haul sugan rada longsong. Masya Allah tau kaji sedengkeun hiji jelema maut hayang dijarahan eta lain lalagan. Dijelaskan ku ulama jelema nu datang kana maqam yutabarraku hayyan wa mayitan wa yazdahimun nas fi qabrihi keur hirupna di alam berkah geus maotna padesak-desak jelema jarah itu tia lain lalagan. Bisa mungkin berpangkat kutub, syarat berpangkat kutub hiji kudu kuat diuk di hareupeun AC. Sebab kutub dingin. Pak Bupati malu bisa jadi kutub. Sebab tadi ngina diuk dirinya aja geus minggir baik ya. Tiris. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah geus simpel bela. Mudah-mudahan orang sadayana andai kata memang Mbah Dimyati jeung Mbah Uci luhur di sisi Allah, mudah-mudahan orang dijadikan muridna, mudah-mudahan orang dijadikan muhibin muhibatna, mudah-mudahan orang menang syafaati manehna. Sebab bila mana anjeun teu mampu ru'yah, teu mampu najrah, teu mampu musyahadah, pilih jalur yang singkat, yang nikmat nu ngeunaheun ikuti aja, tuturkeun bae, insyaallah anjeun bakal ikut ke jeung rombonganana. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabah. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah. Nentekan kula tadi informasi ti Bapak Lurah, tadi beri informasi Bapak Lurah, bulan kumaha jamaah aya nu ngariung tau. Cek kana timah kula datang ka dieu pinuh lain lalaga. Ya Allah ya Rabbi tajuk kula hese lempang ka dieu ge cek kula atuh ngomong bae kula ieu lurah lebur ieu Pak Bupati meri laporan luar biasa. Hiji doang kula mah ngahaturkeun nuhun rebu laksati kabingahan atas kehadiran para jamaah di dieu pikeun ngiring ngadoakeun ngariung haul keluarga besar Al Istiqlaliyah, mudah-mudahan dibales ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur karena masih panjang kini acara besi aya kata nu kurang berkenan di hati mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna jeung urang ngadoa mudah-mudahan segala perhara anu terjadi di dunia mudah-mudahan ngandung kamaslahatan, ngandung kamanfaatan, jeung mudah-mudahan negara urang tetap stabil, aman, tentram, sejahtera. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu nu kapihatur hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.